Yang mana salana? Tuh di hareup. Oh, atuh hayu berangkatkan. Mana? Di mana? Coba tah tanya ku maneh Basir, adi maneh tak kunaon tah? Oh, Umi mah keur sibuk di dapur. Ari maneh kunaon? Balap. Ari sia balik usaha. Preman. Ih, aing sieun preman mah. Bloona. Sia wani gitu. Teuing. Aing sarua tuh wani. Karena saya tadi ditambahin ku Umi. Tambeli cengek 1000, Ju, tomat 1000, mecin 1000. Eta beak ludes kabeh, preman di pala. Heeh. Teu nyokol duit sama sekali. Tuh. Ieu mah deui ya, aing aya duit ya. Jadi geus kayak itu ya. Ah, sieun ah. Geus moal. Ayo. Sieun. Moal, ayo gue daftar, ayo. Ayo. Nah, sok jelas ya. Mana sih preman mah? Kita gue. Tuh preman aku. Ayo sana, ayo. Mending saya lewat itu. Hah. Aing ke aing balik. Ayo atuh jeung sia. Aing balik sieun aing mah, aing mah. Bisa enak beli kopi dah kayak itu. Gedeng bang asa heula cara rape eh. Pakai celana segala geus buruan kayak itu. Abang we meuli atuh. Teu adil itu mah pan aing bos di dieu. Heuh supaya adil. Kumaha lamun suit? Lamun saya lah. Petir. Aing eleh abang eleh abang. Oh, dia meuli kopi dah. Neng, kopi Neng. Kopi naon, ah? Biasa kopi pahit. Eh, gelis si Denok, si Denok. Ganteng tuh orang pakai kacamata. Tadi eta bohong neng joret sama tukang malak ge. Ya main kartu aing wae sia. Aduh, kakak. Mang, ada naon? Kiri ku aing sia. Hampura Mang. Awas sekali-kali dia dibuak-buakeun ku aing. Eh. Geus seger ka ditu. Gara-gara si kunyuk tah jadi eueuh we target aing haram jadah doang. Ah, mendingan balik aing lah. Keur jadi agar manten kopi aing. Saya supaya pada acara hangising, deh aing pusing aing lah. Jauh, kopi bisa beak tuh. Kalau nungguan ini dia nun cacing. Nungguan ini mah bete, kopi geus letik deui beak. Minum lah beakeun. Neng, mana tadi kopi urang? Kunaon tadi sampai di udah gitu, ah. Geus ulah didenge eta mah. Emang lagi jelema anak itu leutik-leutik ngarunjak. Urang mah bager sebenarnya Neng. Heeh, geus, ces. Assalamualaikum. Dung. Dung, dung. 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 Eh, kemana boy si Badungnya? Ngopi, ngopi dong. Hah? Kang udah mau ngoren dong. Heeh, kunaon Bang? Geus geura sebeut lah jurang ngopi. Ngopi? Mana? Eh, gampang sih emang. Geura sebeut we nangkuan. Urang mana kok? Aya gampang gedeun meuli. Emang seubeuh duit? Ih, aya lah aing duit mah. Coba dulu. Percaya sih dung, ya. Ya dung, ya aing mah duit. Astaga jago, nah mana sih? Ah, nang bisnis lah KBG balik ikhtiar. Pesan di mana? Ajakan coh. Ah, nang bisnis di bejaan mah ngajo sih mah. Eh, ulah. Oke, aing mandi nya. Oh, kudu aing kopi ada kok. Eh, kek. Dompet saha ieu euy? Eh, dompet lagi butut. Duit lagi eueuh ieu mah. Coba geudeung. Tuh kan. Eh, dompet jelema miskin ieu mah. Eh, tapi lumayan lah. Jeung meuli kopi. Beli. Beli naon? Kopi hideung. Kopi hideung, kopi naon? Kopi hideung. Kopi mah pan loban hideung. Kopi ieu we, kapal seuneu hiji. Ah siap, kapal seuneu di mana aya kopi kapal seuneu? Aya merek mah itu. Kapal api meureun. Oh, heuh eta bener. Sabaraha? Hiji. Hiji naon deui? Geus teh kopi heula we. Rokok mah aya. Oh, saya emang ya. Aduh, dompet aing di mana ya? Ah, sia alasan eh lain nek meuli teh mah hutang meureun. Itu bener, dompet pulang leungit tadi di jalan. Ah, moal mungkin aya dompet leungit pan di kantongan meureun ku maneh. Kalau di kantongan bawa deula ka dieu kopina. Hei, jangan heula duitna. Kadang ngulang neangan heula. Jangan heula duitna ka itu. Aing nang naon? Eh, aing neangan dompet. Dompet? Heeh. Dompet kumaha? Dompet biasa. Warna naon? Warna coklat. Terus isina baraha eta? 15.000. Oh. Tadi ku aing kapanggih. Coba nyeleu. Iya, di lain. Eh, iya bener. Iya. Nunya. Heeh. Ayo sia mau merek aing. Eh, sia yang duit. Usaha. Lah amat si Sabi. Mulai ieu ngagawean aing budak. Hah, betul paling lah. Lauk sabaraha hiji? 2,5. 2,5, 2 we. Ieu naon teh? 25.000. Ih, 2 mah 4.000. Naon-naon teh kudu aya diskon. 5.000. Kudu make diskon lauk oge. Bu, bu. Bu. Astagfirullahaladzim, di lockdown kieu ngahutang. Bu. Ayo eh. Biar main kopi, mana kopina? Mak, ke heula aing keur marean heula. Ya, mer kopi. Ayo ka dieu. Baraha mau meulina ditambahan moal kopina. Itu kopi wae dah, urang mah yang kopi wae. Hiji wae. Oh, hiji. Rokok, Pak. Aja. Eh, anu kopina. Kalian. Mendingan kapanggih sia dompetna? Oh iya, kapanggih di jalan. Oh, atuh mah atuh alhamdulillah syukur. Heeh. Arasal amat ya dedenya. Mudahan beres. Aduh, tapi anu kurang ieu naon ya. Oh, can ngopi. Lah, beli kopi lah lah. Supaya cenghai kena mata. Naon budak ah. Lama, lama ieu Bu. Baru dapet tuh. Udah kudu lempang sorangan ya. Eh. Bisa, Jang. Eh, Kang. Eh, Kang. Kembalikan kopi ya. Kopi naon, Kang? Kopi naon lah supaya teu kena sirah, ya, sirah lieur ya. Eh, bisa ya, Kang, sirah di dieu, di eta Kang. Eh, iya tadi dieu kena sirah na. Akang cari kawe di dieu, cari naon deui tinggal? Urang pun meser lah, Kang. Oh, benar. Harus ulah lila nya. Nuhun, Kang, insyaallah. Jadah dong eta budak leutik beunang ditekek ku aing eta jelema tah. Wih, saya kopi. Aing tadi nangguan kopi. Budak leutik lamun beunang ku aing geus dikumakeun boa eta ku aing. Tuh emang satu. Sia tuh bagian sia. Eh. Di sini, Bang. Dia naon sia? Beli kopi. Eh, coba nu duitna dah, duit dah. Nu akang mang ulah eh. Dia bebeja we ka akang sia leungit kitu duitna. Aing carekan kena. Geus ka ditu tuh. Teras dia eta mah dicarekan ge. Lumayan Bang, kantongan. Sansip jaga tuh Sansip. Jaga penting Kang laporan Kang. Balik tadi weh ngomong hayang ngisi cenah. Oh, tadi aya di dia. Oh, aya udahkeun. Kang, duitna leungit. Eh, ada siapa? Kemudian sakit ketuna aing jeung ngopi. Geus lieur ieu sirah ieu lieur, hayang ngopi ieu. Kumaha di ragang meureunnan Kang? Sama leutik wae dileungitkeun duitna. Heuh, carekan haba teh. Kumaha deui aya pan urang. Oke, tangan dah. Urang nangguan di imah nya. Anterkeun ka ditu kopina. Tangan Kang. Kunaon sia? Aing tadi leungit tadi mah. Nah, udah tuh. Aing dipal ku preman. Eh, anjing, dosnya untungnya ingat lah gitu. Geus meuli can tadi awak ngopina. Can aing datang ka warung, palak langsung aya preman nu dua teh tadi urang keur ngaji. Emang teh nyeuleu? Nyeuleu mah nyeuleu aing kumaha deui pan budak guru meureun. Euy, aing teh boga duit sama juga gantian. Ayo balik ayo. Ai si aing heula naon? Oh, geus tah. Di beulit. Eh, Pak RT, beres apa? Janji ka mana? Bising. Bising. Oh, Pak. Kan budak pun begitu. Jadi pangnyangkeun Mang Junaid nya. Mohon, Pak RT. Pak. Ka imah gitu ha. Oh. Geus teh balik teh kamar teh. Kedeung bayar heula. Geus dah, kieu wae atuh lah. Neng, ulah poho catat. Waduh, wawan ian nih Mang kali dia. Daya Mang keamanan ya. Tongkrongan urang di tongkrongan Mang. Palak palak. Siap, palak Bang. Lumayan ya Bang anting. Ah, anting. Lumayan Bang nang anting. Paten lah. Pakai Bang. Pakai, pakai. Siap Bang. Edan ganteng. Kum, RT. Waalaikumsalam. Aris, mana? Bro, di kacamata poho, burungnya. Net, mana wae maneh? Urang biar rapat di desa. Maneh siap jadi hansip? Siap. Soalnya cek lurah ti nambahan deui keamanan ye, rada rawan lembur. Siap. Ulah siap-siap wae. Maneh siap jadi hansip? Siap. Tah ablahu duaan lah keiluan Juned, urang kasih Juned ieu mah. Cing. Lamun siap, kayak penting di posnya kumpul. Siap. Nya geus. Kayak urang nyokot bajuna heula. Ya Juned bajuna nya. Bener jadi hansipna. Siap. Yok hansip hiji deui hees wae. Siap. Lawan di lembur. Moal kurang nambah kita nambah deui hansip deui. Siap. Ya geus, balik tuh. Hees aja tuh. Teh, balik teh. Baiknya. Assalamualaikum. Salam.